Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iwatu iman rahimakumullah, ayat ke-21 Allah Subhanahu wa taala ngadawu a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hartasna kirang lakum ya ayyuhalladzina amanu jama ubudu rabbakum prakara ibadah aranjeun kabangan anjeun alladzi khalaqakum anu geus ngayugakeun aranjeun walladzina min qablikum yakitu deui jama-jama nu samemeh anjeun la'allakum tattaqun supaya anjeun jadi jama-jama anu takwa. Ikhwati iman rahimakumullah, beres nerangkeun ngeunaan tilu golongan jalma jeung moal leupas tina tilu ieu rek di mana wae rek iraha wae berkaitan jeung akidah mah jelema ngan tilu golongan. Jeung sadayana Al-Qur'an lamun nyaritakeun tentang jelema balikna kana tilu ieu. Mun teu nyaritakeun jalma nu takwa, nyaritakeun jalma nu kafir. Mun teu nu takwa jeung nu kafir, nyaritakeun jalma nu munafik. Nah, lamun misalna ku Allah Subhanahu wa taala tos diterangkeun aya tilu golongan jelema sabab boga karep masing-masing, aya nu hayang jadi jalma takwa, aya nu hayang jadi jalma kafir, aya nu hayang jadi jalma munafik. Tah lamun misalna ditaros ku urang sadayana, ai Allah sabenerna hayang jalma kabihanana jadi jalma nu kumaha? Nu takwa. Naon buktina? Ayeuna buktina teh dina ayat ka-21 Allah ngadawuh ngagero jalma sakabehna teh prak geura ibadah. Sangkan naon di akhirna la'allakum tattaqun, sangkan jadi jalma nu takwa. Ya ibarat guru, lamun guru ngajar da kabeh hayang pinter sedang budakna matak ngajar ge moal aya anu guru nu hayang budakna tatap wodo misalnya matak diajar ge hayang pinter. Pinterna sabaraha hiji kabeh gitu. Nganda kitu buktina budakna oge teu sarua kabeh sakola abusna aya nu belang betong, aya anu rajin. Nu rajin sakolana cantang teu sarua rajin diajarna, nu rajin diajarna cantang tu rajin nerepna. Nah eta nu ngabentenkeun teu kabeh budak sarua pinterna sanajan sarua sakola jeung guruna. Ngan lamun ditaros mah guru pasti da hayang kabeh budakna teh palalinter. Nah Allah ge kitu. Allah ge sarua hayang sapada jalma teh kabehanana jadi jalma-jalma nu takwa gitu. Tapi da tadi kumagi ngagaduhan kehendak nu diberikan ku Allah nya jalma teh aya nu milih jadi nu takwa, aya nu milih jadi jalma anu kafir, aya nu milih jadi jalma munafik. Ikhwatu iman rahimakumullah, ayat ieu dikawitan ku kalimat ya. Kalituna tambi ayyuha. Dina bahasa Arab cenah nu kieu teh ngaranna huruf nida, huruf panggero. Wahai, hei, ta ieu teh disebatna kalimatna bahasana nyaeta ucap nida, huruf nida. Nu dipanggil disebatna munada, nu digeroan. Lamun digeroan ieu teh nu digeroan geus pasti boga ngarti kanu digeroan. Harusnya mun urang ngageroan jelema ku bahasa urang eta teh geus pasti nu digeroan ngarti. Sok ibu ngageroan batu arti batu ka dieu henteu nya. Tapi ibu ngageroan jelema misalna bapak pak, nah bapakna teh geus ngartieun yen digeroan ngaranna dipanggilna bapak. Tapi kan ka ibu lamun ngageroan ka bapak-bapak hadieu geulis ngadon ngambek
Ciri-ciri yen ngartieun anu digeroan teh kudu ngagerokna minimal budak leutik oge geus kahartieun. Bahkan kan ucing wae oge, hayam oge, lamun misalna terus dididik tileutikna dilatih misalna teh kur tiap kali anu boga dununganna kur nyalamperkeun tah hayam teh tawa ucing meng nyalamperkeun sanajan anu ngageroanana teh henteu mawa parah tapi nyamperkeun we danas kabiasa. Komo deui ieu jalma teh matak dipanggil ku Allah teh ciri-cirini jalma geus boga alat jeung kamampuan keur narima panggero ti pangeranna. Tah ieu ku Allah diciptakeun teh wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah. Tiasa kuping, tiasa katinggal jeung tiasa hatena pikiranana narima mikir oh ieu urang nu digeroan teh da urang teh jelema gitu. Nu kadua lamun misalna atos disauran berarti aya pengakuan itu ku Allah Subhanahu wa taala urang sadayana teh tos diaku sebagai makhlukna. Bahkan dina ayat nu sajen mah makhluk anu ahsan takwim pangade-hadena deudeuh pangadegna malahan diutamikeun tibatan makhluk anu sajen gitu. Nah, ya ciri-ciri nih tos aya pengakuan ti Allah yen jalma teh diaku. Lamun misalna geus aya pengakuan, atos digero berarti aya pengakuan, atos diaku berarti aya aturan. Ting aturan ieu pasti nu bisa dilaksanakeun teh kudu digero jeung kudu diaku. Nah, bentuk pengakuanana, aturanana teh parentahna jeung laranganana. Parentahna lamun dilaksanakeun pasti bakal aya pahalana, lamun ditinggalkeun aya dosana. Laranganana lamun misalna ditinggalkeun meunang pahala, tapi lamun larangan dilakukeun berarti kenging dosa gitu. Nah, aya pengakuan urang sadayana teh ku Allah Subhanahu wa taala tos diaku sebagai makhlukna. Buktina diturunkeunna agama, ayana risalah kanabian, ayana Al-Qur'an teh keur jalma nu bisa narima jeung ngagunakeunana. Nah, hai wa rahmatullah di dia dipanggil manusia teh ya ayyuhan nasu ubudu. Nah, akan anu beribadah mah anu jama-jama nu beriman hungkul, aya jama-jama nu teu iman wajib ibadah. Nah, maksudna iwati rahmatullah nu tadi dan Allah mah ngagaduhan karep kabehanana ibadah iman ka Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua oge nerangkeun yen anu bisa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala teh salah sawiosna di antara salangkung jin manusia. Manusia dipanggil ku Allah Subhanahu wa taala pikeun ibadah sabab manusia nu bisa ngalakukeun ibadah eta. Ibadah anu sakumaha kurang sadayana dilakukeun mahdoh jeung goer mahdohna oge ibadah nu sifatna universal jadi khalifah anu ngurus di ieu muka bumi. Manusia hungkul anu bisa sedangkan anu sajen sato-satoan tutumbuhan langit matahari jeung taneuh teu bisa ngalakukeun kitu ngan ukur nepikeun ka darajat tasbih. Aya ibadah teh asal kecapna tina kalimat at-tadallulu wal khudu'u, artina teh ngarendahkeun diri. Sabab moal aya jalma anu daek ibadah mun ngarasa takabur. Tek teu kumaha ngarendahkeun dirina nalika salat wae oge urang nyimpen sirah nu dianggap sebagai benda anu bagian tubuh anu terhormat disajajarkeun jeung tuur jeung suku. Nah, kalimat rahmatullah kada aya eta tadarrul, tapi tadarrulna ulah ka sasaha. Ka Allah we hungkul sebab lamun urang ngarendahkeun diri ka salian ti Allah bisa-bisa urang sadayana teh tah teu merenahkeun malah lamun nepikeun ka dina kaitan tadarrulna tingkat sujud mah musyrik.
Jadi ngan ukur ka Allah urang ngarendahkeun diri. Da memang kuduna kitu, jeung memang faktana kitu. Manusia maka tidak rendahna lamun dibandingkeun ku zat nu maha kawasa Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua sebatna al-khudu'u. Al-khudu'u teh hartosna taat. Tatina kerendahan diri eta manusia juga timbul ketaatan. Nah, ibadah mah nu paling pokona teh taat gitu we. Kahati teu kahati laksanakeun, karesep teu karesep laksanakeun. Eta nu namina ibadah, ujianna di dinya. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala tos diparentah ibadah teh langsung diterangkeun Rabbakum. Teu langsung disebatkeun Allah, sabab Allah kenerangkeun anjeun kudu ibadah teh. Ibadah mah salangkung tinu pentingna teh cara ibadahna. Oge nu langkung penting oge kasaha ibadahna gitu. Sanajan salatna ti takbir nepikeun ka salam nu sarua jeung Nabi tu. Tapi lamun misalna nu dituju nu diharapkeun ibadah kasahana lain ka Allah anu bener, maka eta teu diitung sebagai ibadah, ngadon diitung sebagai kamusyrikan. Nah, maka Allah teh diterangkeun sok anjeun ibadah kasaha ka Rabbakum. Ka pangeran anjeun. Nah, jadi kelayakan zat yang bisa diibadah itu adalah Robba, yaitu yang maha memelihara. Lalu oleh Allah Subhanahu wa taala diterangkan, nah, kemampuan yang disebut kholik itu adalah khalaqakum walladzina min qablikum, telah menciptakan kalian dan orang-orang sebelum kalian. Nah, ieu bukti ieu paling sederhana kenapa kita harus beribadah pada Allah, sabab Allah nu geus nyiptakeun urang sadayana, bahkan jelema-jelema nu samemeh urang sadayana. Nah, iwati iman rahimakumullah, ai kalimat khalaqa teh hartosna jadi nyiptakeun min ghairi aslin wala ihtida'in. Perubahan ku contoh eta sebatna teh khalaqa. Nu nyiptakeunana sebatna khaliq, nu diciptakeunna ngaranna makhluk. Makhluk. Nah, ieu waktu rahimakumullah kalimat khalaqa ieu ieu teh kacida jerona pisan. Dina penciptaan urang wae nya eta teh geus kacida takjub maha ajaibna. Teu tiasa jalma sakumaha pintarna mengikuti meniru penciptaan Allah tentang penciptaan manusia. Bari lamun dipikir-pikir masa kapeung mah bahan anu dituangna sarua tapi geuningan jadina beda. Urang resep cau nuang cau, boga budakna naon? Nah teh cau. Budakna jelema kitu nya. Monyet dahar cau. Terus beuneu budakna nah teh jelema kan bahanna sarua. Nah, terus nanya ayeuna jelema sarua nu dituangna sangu, kaluarna beda. Aya nu lalaki, aya anu awewe. Malah aya anu kembarna aya nu identik, aya nu identik. Malah aya nu kembar siam sagala. Terus buat imarimakum dikersakeun lamun kembar oge diciptakeun beda karakterna sanajan siga sarua rupana. Nepi ka dina sidik jari sanajan kembar beda. Pari pola beda. Degikeun ka prakanana oge beda. Nah, iwatu iman rahimakumullah nepikeun ka jerona lahir ku para ilmuwan ilmu genetika. Ta eta teh tina kamaha kawasaan Allah nyiptakeun jalma. Sok lamun urang sadayana teu iman ka Allah, saha anu nyiptakeun urang? Eta maksudna proses alamiah we cenanya. Proses alamiah ciga naon embrio spermatozoa ngahiji berkembang karena makan sel-sel tumbuh dan sebagainya cenanya. Cing pangjawabkeun lamun misalnya secara biologis jeung secara fisikna manusia itu dari sel-sel tumbuh kemudian menjadi berkembang pikeun ka jadi orok, cing aya balikanana ti mana?
Aya gede ambakna ti mana? Aya era anana kumaha? Nah, maka ikhwatimar rahimakumullah, ini tidak mungkin dilakukan oleh sel biasa, tapi ada yang menciptakan, ada yang menentukan. Nepikeun ka apa ti mana sel eta? Nu ieu kudu jadi leungeun, nu ieu kudu paeh, sangkan leungeun teh aya sela-sela jarian. Sok lamun teu paeh meureunna narapol urang. Apa ti mana sel-sel? Nu ieu aya bagian keur jadi panon, nu ieu keur aya bagian jantung. Apa ti mana? Lamun lain aya nu marentah. Tah ieu Allah Subhanahu wa taala teh maha dasarnya allati khalaqakum. Nah, maka wa timarakumullah tos diugakeun, tos diterangkeun manusia teh diciptakeun ku Allah kitu di jalma-jalma nu sameme anjeun, maka tujuan Allah Subhanahu wa taala la'allakum tattaqun. Sangkan anjeun teh jadi jalma anu takwa. Nah, non takwa teh sederhanana sor para ulama hifdun nafsi amma ya'timu. Jalma nu bisa ngajaga diri tina pidosaeun. Jadi lain dosa, tapi tina pidosaeun. Ieu mah tong wakama kana judi, anu siga judi ge mung ngadeuketan tempat nage teu daek. Nah, ieu jalma-jalma anu sebatna takwa. Ai jalma lamun misalna kajaga tina pidosaeun, boro-boro rek melakukan dosa, boro-boro rek dapat dosa, kana deuketan ge henteu. Nu kieu tangtos layak ku Allah Subhanahu wa taala diingatkeun sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Anu bakal abus ka surga nu tos disayogikeun ke jalma-jalma takwa. Di mana tah katakwaan eta muncul teh? Tah tina awal. Mina nalika jalma daek ibadah. Tak lamun misalna ditanya kumaha yang jadi takwa, nya cara hiji-hijinya kadinya kudu ibadah. Aya jalma hayang jadi jalma nu takwa, aya ibadah teu daek, cadung ku karam dempak istilahna. Sok lebarannya semoga kita menjadi orang-orang yang bertakwa. Semoga dengan saum kita menjadi orang-orang yang bertakwa. Manehna puasa. Tapi kan ka aya jalma nu non-muslim mengucapkan selama menaikkan ibadah puasa, semoga kita menjadi orang-orang yang bertakwa. Mana puasa henteu kumaha jadi takwa. Nah, maka ibadah rahimakumullah, ibadah urang sadayana teh konklusi jeung hasilna teh kudu kadinya, kudu aya tapakna teh, kudu nepikeun ka ieu-ieu cik bahasa aya nama, kudu ka embuh, kudu ka jiji kanu ngaranna pidosaeun teh. Lamun ibadah urang can nepikeun ka dinya, kade bisi ibadah urang teh can samodel anu diparentah ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan perangkat jama-jama anu diharap Allah Subhanahu wa taala jadi jama anu takwa. Insyaallah para lanjutkeun dina acara dina qul qul hada wa sallallahu alaihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.